Oke, Baraja. Tak ayeuna masih isuk-isuk ya, suasana isuk-isuk di lemur ya. Aduh, Baraja, tah Sim Abdi ayeuna ye. Rek ngalongok doma tetangga cenah Baraja ye, mani guyur na bie-bie tah. Guyur pisan tah. Non cenah boga anak cenah tilu cenah Baraja, cenah ya orang tingali ye. Baraja. Tah, geuningan ieu Bu Haji na ye. Aduh, nuju marab doma ye Baraja. Aduh, Bu Haji anu mana wae teh? Tingali Baraja ye. Alah, ajis aya lalucu euy bade mana? Iyo, non wae teh, anak teh. Jalu sadayana. Jalu. Alah Baraja euy eleh nu urang euy jalu cenah tilu tinggal di Baraja. Lah lucu ye ampun teh tinggal di Baraja euy. Baraja lebur ieu bari kabita kurik aduh. Tinggal ya lah robieng. Tilu ieu teh kabeh nya. Aduh, tilu Baraja tinggal ya ampun euy si Komeng ieu hade. Bu Haji mampun. Baji, wah aku bahaya teh tana ngajuruna. Tabu salapan, ya tentu ke tabu 11. Salapan iraha. Wengi. Oh, wengi pisan peuting. Peuting pisan. Wengi tadi. Wengi tadi di parajian tuh. Parajian atuh ku bapak anak. Ku bapak anak. Waduh parajian atuh jantung ku Bu Haji. Aduh, ayo Bu Haji mah eueuh, di kali baraya tinggal di parajian cenah ku bapak anak cenah tah tinggal di domba jaluna. Ampun, eta mending tilu tinggal di renah ye euy. Ampun, ya domba naon ieu teh atuh Garut naon ieu teh? Garut atuh. Nah, ieu Baraja aduh nu urang eleh eung ieu teh tetangga sabeulah ieu teh. Tetangga kanang domba, tetangga ieu mah Baraja. Aduh. Ieu mah gede milik Baraja euy dulur yo. Super kitu ieu mah. Super ieu mah Baraja ampun. Super ieu mah Baraja pokot bararunga teh isuk-isuk teh geus gegaranengkeun ka ieu mah Baraja, gerareang ka urang teh. Cenah, yep cenah doma urang cenah euy cenah ngajuru cenah tilu jalu kabeh cenah aduh Baraja cekeng teh euy urang teh kotara bingung tadi dema bingung anu urang cenah ngajuru euy ajeun ngajuru aya alhamdulillah ketang bikang hiji Baraja nu urang mah akeun nek ketang Baraja bikang oge jang pi modaleun nya Baraja sugan we kitu wong kayak dema jadi 100 siki do mana nya Baraja tinggal di Baraja batur mangges boga jualeun aduh jalu hungkul tinggal di Baraja tah jukut tah. Ama cenah tah? Cek mama. Sakola mere di bak. Ari ieu domana naon ieu? Garut. Garut. Baraya jeung domba Garut cenah ieu mah tinggal di Baraya. Hitam-hitam kecoklatan Baraya. Aduh. Eta teh nuju nyiram. Nuju nyiram di wae ieu ge nya boji. Aduh Baraya ieu teh nuju nyiram di keneh oge cenah ieu wah nya ieu mah leubeut ya tetangga sabeulah ampun. Tuh Baraya keur di bersih-bersih Baraya. Kapan kedah bararesi ame sehat. Sehat cenah Baraya di. Tabu sabaraha ieu teh atuh bararungah si Komeng TBT ini pada melana teh. Aduh Baraya tinggal ikut bararesi rarasi ke pipir kanang na oge Baraya nu tatangga mah. Ya sok didorokan ieu eta na. Mah coba rala. Baraya ampun. Ya urang mah ieu kabita pisan euy Baraya ku anak. Aduh. Eh teh bakal ngaledekan urang geura Baraya ieu teh tetangga teh yeuh. Bieu atuh dabongana isuk-isuk ka urang. Yeuh cenah. Ohang cenah aya cecep cenah. Kaung teh Baraya. Yeuh cenah uing buka anak cenah, tilu cenah. Eh jalu cenah kabeh alah cekeng teh eung. Urang teh semur ada ngalamun bete sakeudeung. Da kabita cekeng teh da ahkeun eh cekeng teh urang. Engke geus bakal nganak bareng cekeng teh urang ge ahnya Baraya. Oh Baraya. Yeuh Bu Haji na ieu nu gaduh domana ieu teh pemilikna ieu teh Baraya. Pemilik domba Garut anu ngajurun me wengi bade di pangungguman kan bare eta neng teu kedah nyecep ieu abdi nyecep atuh urang teh Baraya cenah kedah nyecep di abdi teh geuning ieu teh kumaha kedah silih cenah kedah nyecep ieu kan bah yuh eta domana geura Baraya urang review deui aduh eta lalucu Baraya aduh iya iya aduh tinggal di Baraya ieu teh narenen sadayana atas narenen Baraya euy. Eh kabita Baraya euy hek jalu kabeh aduh cair keudeun taun isukan mah cair sabaraha welas jutanya. Ya bado ba Garut alah Baraya ieu ya, mampun. Tinggal Baraya tapi do ba Garut teh ieu mah ceulian Baraya. Aing ge sok arara dewa ya Baraya euy ieu mah tinggal do ba Garut di mana ieu mah tinggal Baraya. Baraya aduh ieu mah lalucu pisan euy. Tinggal di doma nah ampun ieu Baraya ampun ieu doma mani harara deui mani geus jarara jag ieu euy
Aduh, atuh ngiten teu obok itu bade ngawuduk moal kitu na. Baji? Badeng teh. Bade syukuran? Mohon. Mohon atuh. Mohon insyaallah abi sumping pisan. Bari biasa we nyenak beasna kitu teh. Nyenak beasna. Wios beas bloge nya. Wios darawas lah. Tu baraya cenah duh ek syukuran ye domba ngajuru. Ye teh haji naik syukuran cenang kita. Domba nangis ber. Aduh, aduh, mah cenah baraya. Aduh. Oke, baraya sakitu bae ti si Mabdi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.